na nu ngandung oge suamina sing sering ngaos Quran. Lamun budak urang hayang ahli manakib, kamu manakib geus komplit atuh. Mo budak urang hayang ahli manakib, maka keur kakandungan suamina ge sing rajin bawa manakib. Ulah sakur doa bawa manakib, pendidikan meh apal budak urang manakib. Itu di antawisna pendidikan manakib, ajak dikir, ajak khotaman budak urang jero beuteung urang. Kapungkur aya deui kisah anu luar biasa. Contoh zaman baheula aya budak mora masih keneh mora. Budak mora tukang ngaput. Setiap aya pangaosan di mana wae datang ka tempat hiji teu majelis dinya ngadoa Gusti abdi teh hayang kaos kiai eta anjeunna ahli tauhid engke budak lain kalau dunya hayang kaos kiai eta ahli tauhid. Ngadoa terus nyungkan barokahna, nyungkan doana, beres. Datang di ka majlis lain, ayah di majlis kajian fikih, Gusti abdi hoyong kawas kaya eta ahli fikih, budak kuring yang jadi ahli fikih kena pika harapun, sabab pamajikan kuring ker kekandungan. Eta nuju kekandungan nih. Ya, kisah nyata seorang pemuda nu tukang ngaput istina ker kekandungan. Datang di ka majlis ta'lim nu lain, nidinya aya majlis tasawuf, majlis tariqah. Gusti kuring pamajikan ke kakandungan hoyong budak kuring teh kawas kaya eta ahli ma'rifat. Hoyong jadi kekasih Allah, yang jadi wali Allah, kawas mantena. Beres pengawasan, datang kadinya, teras nyungkeun doana. Akhirna ngalahirkeun tos sekian hari-hana ngalahirkeun eta budak teh tuluy-tuluy sampai kaayeuna terkenal eta jalmi teh. Budak nate terkenal sampai kaya na. Saha budak eta teh pengarang kitab Ihya Ulumuddin. Pas lahir kalam dunia jadi ulama besar terkenal. Saha eta teh sampai kaya na terkenal. Saha budak eta teh namina anu pengarang kitab Ihya Ulumuddin nyaeta Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali teh ahli fikih, ahli tauhid, ahli tasawuf. Tuh, komo ayeuna ka guru urang ka Syekh Mursyid. Waduh. Seorang wali Allah, seorang kasih kurang kaditu apa ngesabah manaki ke pangesabah nyungkeun doana nuju ka kandungan terus ngalap berkah insyaallah. Eta pendidikan dalam kandungan nuju ka kandungan. Eta diantos hiji. Jadi inti nama keur ka kandungan teh jaga soca, jaga cepil, paham urang sing seueur dikina syukur-syukur dikina 165 jadi sabaraha dibalikkan 56 hiji pendidikan nu ngandungna kitu deui ngadidik budak urang di jero beuteung urang lamun urangna kedul budakna bakal pikeduleun urang sih rajinkeun tahajud ayang ke kakandungan urang tahajud kitu. Ayang engke urang duha kitu. Salat sunat qabla badana laksanakeun kitu. Nuju ka kandung kudu makin semangat ibadah ka Gusti Allah. Kadua, pendidikan saatos lahir. Anu di mana geus waktuna hari melahirkan aya geuningan non sok diadananya di komatan eta teh sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian diuningakeun baca surat munjiat 20 hiji wangsulan jeung inna anzalnahu 7 wangsulan tiupkeun kana sepil sareng umut-umbunan eta jalma teh